أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كان رجل من الأنصار لا أعلم أحدا أبعد من المسجد منه، كانت لا تخطئه صلاة. فقيل له: لو اشتريت حمارا تركبه في الظلمة وفي الرمضة. فقال: ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد، إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد جمع الله لك ذلك كله. Wa Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, tampiti Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, dawhanana kana rajulun minal ansar, kana rajulun minal ansar, ayah hiji sahabat hiji pamagat anu posisina teh sahabat di golongan ansar. Margi dina mustalahatul musta'malah fit tarikh, istilah-istilah anu digunakeun dina sejarah teh aya muhajirin, aya ansar. Ieu aya hiji pameget ti sahabat ansar, dawuhan Ubay bin Ka'ab, la a'lamu ahadan ab'ada minal masjid minhu. La a'lamu ahadan, kami henteu apal ka saurang oge teu aya deui jelema ab'ada minal masjid minhu, anu leuwih jauh ka masjid minhu tibatan eta sahabat ansar. Jadi dina bahasa urang mah aya sahabat ansar anu imahna teh pangjauhna pisan. Kanat la tukhtihu salatun, kanat la tukhtihu salatun, jadi ayla tafutuhu salatun fi waqtiha jama'atan fil masjid. Kanat kajantanan la tukhtihu salatun, tara atana pican pernah tinggalin, car pernah ka akhirat eta sahabat ansar anu pangtebihna teh sakali waktu oge tiap salat. Jadi tiap waktu tara make tinggalin, tiap waktu tara make kakankeun sarokat-rokat aja, padahal bumi lapang tebihna. Baqilalah, teras disangemkeun ka eta sahabat ansar, lawish taraita himaran tarkabuhu bidzulma wa birramda. Lawish taraita himaran, atuh padahal anjeun teh mun meuli himar we, margi himar teh lambang kendaraan anu pangmirahna eta himar teh. Lawish taraita himaran, padahal lamun anjeun meuli himar we tarkabuhu bidzulma, engke keur tutumpakan dina keur waktu poe, wa birramda, yang dina keur waktu panas. Atau padahal mulai himar we eta anjeun ulah leumpang we eta, makaring imah teh pangjauhna eta we kami manyaah ke Ubay teh ka anjeun lamun keur waktu poe jeung keur waktu panas kumaha walerna. Faqala, teras ngawaler eta sahabat ansar teh, ma yasurruni anna manzili ila jambil masjid, ma yasurruni anna manzili ila jambil masjid. Bahasa anu letter-letter nama ma yasurruni, henteu ngabungakeun ka kami, anna manzili ila jambil masjid, saenyana imah kami aya di gigireun masjid. Lamun cek urang mah kami teu hayang boga imah di gigireun masjid, teu hayang kami make nyieun imah di gigireun masjid.
inni uridu ayyuktaba li mamsyaya ilal masjid. Inni sanyana kami pangna kieu teh uridu ayyuktaba li kami teh ngaharepkeun hayang ayyuktaba li dituliskeun keur kami mamsyaya ilal masjid lempang kami ka masjid. Pangna kami jauh kieu teh hayang dituliskeun dicatetkeun ku Allah ieu langkah kami ka masjid. Waruju'i idza raja'tu ila ahli jeung dina nalika balik kami idza raja'tu ila ahli di mana balik ka keluarga. Jadi kami pangna jauh kieu teh lain kunaon hayang dicatetkeun langkah kami keur ini ka masjid jeung keur waktu balik ka masjid sakitu we. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terasna daw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad jama'a Allahu laka dzalika kullah. Qad jama'a Allahu laka dzalika kullah. Geus ngahijikeun Allah, geus ngagulukeun Allah laka keur anjeun dzalika eta dicatetkeun ini jeung bari teh kullah sakabeh. Jadi pagawean anjeun lengkah anjeun keur ini ka masjid jeung lengkah anjeun ketika balik di masjid geus dicatatkeun ku Allah kabeh. Itu dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin dina sakolihna riwayat bagi patawajja'tu lahu ieu dawuhan Ubay bin Ka'ab dina sakolihna riwayat patawajja'tu lahu ai wajah teh lamun kana sirah bageuring eta rieuh nya lamun dina sirah barieuh wajah teh lamun kana beuteun mah naon tah mules berisik lamun kana tuur mana wajah kan jadi patawajja'tu lahu. Nah di dia urang kedah tiasa umuningaan siapul kalam patawajja'tu lahu terus mangkarunyakeun kami ka eta jelema gitulah dawan Ubay bin Ka'ab patawajja'tu lahu niru karunya we kami ka eta jelema poek-poek peuting lamun keur musim panas sorangan we tanging ka masjid. Faqultu lahu jeung simkuring ka eta sahabat Ansor teh ya fulan law annaka ishtaraita himaran yaqika ar-ramda wa hawamul ardi. Ya fulan ieu bapak ikurang law annaka ishtaraita himaran atuh padahal lamun salira ngadeuli himar we yaqika ar-ramda wa hawamal aradi supados tiasa ngajaging tina panas wa hawamul aradi jeung tina naon cek urang mah picilakaeun bisi aya kalajengking bisi aya beling keur waktu poek mah al hasyarat wal murad al mu'dina minha kal aqarib wa ma asbaha. Jika atuh padahal misalnya himar wae beh musim panas teu panas teuing mah Pak sareng bila aya naon mah ditugahan di jalanna. Qala teras ngadoh eta sahabat Ansor ama wallah ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi demi Allah ma uhibbu henteu hayang kami anna baiti sanyana imah kami mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dideukeutkeun ditarikeun upami dina kemah mah kana masjid Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anu tadi teh sanyana kami mah teu hayang imah kami deukeut masjid. Qala teras ngadau pahamaltu bihi hamlan hatta ataitu nabiyallah pahamaltu bihi hamlan fa ataitu nabiyallah fa akhbartuhu fada'ahu faqala lahu misla dzalik wa dzakara annahu yarju ajral athar faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam laka mahtasabta fahamaltu bihi himlan hatta ataitu nabiyallah terus simkuring haja dibawa ieu ka capek teh sampai ka simkuring dongkap ka Kangjeng Nabi Muhammad ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu nabiyallah fa akhbartuhu terus ngabejakeun simkuring ka Rasul abdi teh Gusti Rasul memang pangtebihna poek mapa nuju panas abdi mapa sanes kunaon kulan abdi teh hoyong pahala
hoyong lengkah abdi dicatatkan pada'ahu terus ngaduakeun Rasul ka eta sahabat faqala lahu misla dzalik wa dzakara annahu yarju ajral athar nguningakeun eta sahabat Ansor teh yen anjeunna hoyong dipasihan pahala tilas kalengkahna teh faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam terus ngadawukeun jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam laka mahtasabta baik keur anjeun sagala rupa anu geus diperhitungkeun ku anjeun hartosna pasti anjeun bakal diberi pahala ku Allah. Nah ieu masalah ihtisab keikhlasan laka mahtasabta. Aya dina cerita para sahabat anu suja teh berani. Dina bahasa Arab aya dua kata, aya suja ada tahawur. Ari suja mah keberanian dengan penuh perhitungan, ai tahawur mah perhitungan keberanian anu teu make perhitungan. Upamina di mana urang bade nyalametkeun jelema nu kahruan teu make baju anti api teu nanaon geblus kana seungeunna itu tahawur ngaranna. Tapi upami urang tos make perlengkapan baju anti api masuk ke dalam itu baru suja. Ia masalah ikhlas orang-orang yang berani diuningakeun dina hiji waktos moal aya jelema anu pangbencikna ka Rasul iwal Abu Lahab seluruh keluargana dengan seluruh istri Nabi Ummu Jamil. Maka Abu Lahab digiringkeun putrana sadayana supaya merangan ka Kanjeng Nabi sehingga dina hiji buku diuningakeun eta tiap wengi Abu Lahab pasti nyimpan kotoran tah di depan pintu Rasulullah. Upami Rasul keluar di pintu teh kotoran jelema ku Abu Lahab diteuneunan dina pintuna Rasul. Maka Rasul tanya seduh ieu teh mana cenah kehormatan kata tangan teh sakitu we lawan Rasul tos. Maksudna supaya Rasulullah ke masjid. Tapi begitu kapendak ku Hamzah, padahal Hamzah ge masih keneh teu acan buat Islam Hamzah masih keneh saagama sareng Abu Lahab. Kapendak ku Sayyidina Hamzah mah dipikir eta hartosna akhlak tinggi teh jiga kitu. Entah neun dendam ka jelema kitu lah. Hiji eta. Nomor kaduana Sayyidina Ali karramallahu wajhah ieu ngitung keikhlasan. Dina hiji waktos nuju sengita pertempuran aya jalmi anu tos nagoler eta darahna berceceran dina sampeanna teh darahna berceceran terus disampeurkeun ku Sayyidina Ali bade dibunuh eta. Begitu bade dibunuh ku Sayyidina Ali ngiduhan eta jelema teh ka Sayyidina Ali cerot ngiduhan. Begitu ngiduhan teu kios dipaehanna ku Sayyidina Ali nios ku Sayyidina Ali ditaros ke para sahabat kunaon eta terjadi di paehan kami melak lamun tadi tengiduhan maka kami dipaehan tapi kulantaran ngiduhan besi kami paehan teh kulantaran ngiduhan gitu. Itu hebatna jiwanya astagfirullah para pemberani teh. Jadi lamun geus ngiduhan ka kami amak eta. Lamun ku kami terus dibunuh berarti kami ngabunuh teh karena agama, karena amak. Maka ini teh pan urang walai begitu mah teh. Astagfirullah di orang mah alas ya keur geus teu modal ku aing bisa halikeun ki urang kitu. Sadene mah teu binose. Kenapa? Sebab memang sadayana ihtisab karena Allah. Ya kembali deui urang nyaritakeun pintu-pintu ataupun kunci-kunci surga teh memang dibukakeun ku Allah di mana-mana kalebat ieu anu diuningakeun dina hadis sampai ka mapah ka masjid. Mapah ka masjid eta teh janten kunci pintu surga eta. Sakumaha anu diuningakeun ku Rasulullah. Ar-ramda'u mamdudan hiyal ardu syadidatul hararah min waqa'i syams. Jadi ramda teh tanah anu kering, padang pasir di mana kasabaratan ku eta janten panas. Nah, mobil Ramadan, ayeuna Ramadan. Sektesna Ramadan teh memang musim panas. Ramadan teh kapungkur abdi nuju diriang upami tos dugi kana sasi Syaban eta awal Syaban teh udara teh tos panas kantos abdi diriang dia
nyimpen rok dina keusik asapna musim panas Ramadan kieu teh ya teh rok teh lebetkeun kana keusik asap eta ku panasna pemidongkap angin teh ungah ya astagfirullah sapertos seuneu eta tabiana Ramadan. Nah upami diuningakeun dina Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum kama kutiba alal ladzina min qablikum hartosna Yahudi sareng Nasrani teh diwajibkeun tah. Namun dina sapalihna tarikh urang Yahudi makan berdegong. Jadi urang Yahudi berdegong rugi ka ena ge urang Nasrani segala macam. Anjeunna apa yang di Ramadan teh wajib puasa ku lantaran musim panas teu kuat. Pinahkeun ka bulan Rabi' proses Rabi' teh musim bunga teh. Jadi ditukurkeun ku sorangan mana bulanan. Tukurkeun tamahana 10 poe jadi 40 poe gitu. Nu mawi ayeuna di Katolik aya tah. Saum 40 dinten tapi saumna sanes 3 urang. Sanes barang tua minahkeun dahar hungkul ya persis 3 urang urang ge pasarua puasa teh minahkeun dahar. Anu biasana enjing-enjing nyakeun ka subuh kitu nya. Biasana siang minahkeun ka magrib. Dora ka manger jalan terus. Astagfirullah. Nah kembali ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muningakeun ka urang bahwa jalan kasalamatan teh dibukakeun pintu nanti mamana. Nu mawi upami urang nuju mapah ka masjid teh sing ikhlas. Kenapa? Sebab dina lengkah eta astagfirullah. Eta teh pahala hukum jigan abdi mah sareng Pak Haji Mubarak taros ka Bu Haji Imam. Geus loba pisan teh baheula mah poho deui we. Sebab mapahnya urang ngajade. Di muspalah ka Masjidil Haram eta Ramadan moro berjamaah ka masjid moro maghrib Masjidil Haram. Anggar eta teh sareng Haji Ade. Mulai jelema nu jago, jelema itu di budak kita. Heula-heula. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu sulama minan nas alaihi sadaqatun kulla yawmin tatlu'u fihi syamsu ta'dilu bainal itsnain sadaqatun wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu aw tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqatun wal kalimatu thayyibatu sadaqatun wa bi kulli khutwatin yamshiha ila as-salah sadaqatun wa tumitul adha 'anil tariq sadaqatun rawahu al-Bukhari wa Muslim. Dawuh Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu sulama minan nas ma ma'na sulama qawluhu as-sulama bi dhammis sin wa takhfifil lam wal mim maqsur wa wahidus salamiyat wa hiya maqasidul asabi hartos nama pasil teh di urang mah bubukuan kullu sulama ibu bubukuan sadayana tah kullu sulama minan nasi alaihi sadaqatun setiap bubukuan anu aya di jelema eta bakal jadi sedekah engke bakal menang pahala kullu yaumin tatlu'u fihi syams setiap poe di mana bijil panon poe ta'dilu bainal itsnain sadaqatun urang ngarapihkeun dua jelema anu pasehat aya jelema anu pasehat aya jelema anu memusuhan dirapihkeun ku urang maka eta jadi sedekah ke urang wa tu'inur rajula fi dabbatihi fatahmiluhu aw tarfa'u lahu 'alaiha mata'an sadaqatun wa tu'inur rajula fi dabbatihi mantuan jelema urang mantuan batur anu geubis tina tutumpakanana anu naik sepeda ti guling kitu nya atanapi anu naik sepeda motor ti guling teras kurang dibantuan di bantuan naik ka manehna au tarfa'u lahu 'alaiha mata'ahu sadaqah atawa urang mantuan ngajungjungkeun balanjaanana duh ieu jelema ti guling ieu karunya turun deh urang teh terus dibantuan
lamun urang. Eta teh jadi sedekah ke urang. Jadi pahala sedekah. Nah, ieu mah tos teu aya nu kitu urang geus cuek we. Itu kalau ieu loba teh baelah tapi sorangan bisa antep teu lewat. Aya kapungkur mah sanes di mana aya anu meupet, di mana cilaka pasti eta ditulungan. Aya nama jelema geus beda akhir zaman ieu. Geus zaman corona jelema teh masing-masing geus teu deketin corona eta corona. Wal kalimatut thayyibatu sadaqatun. Bahasa anu sae anu kakupingna ku batur raos sadaqatun janten sedekah. Wa bi kulli khutwatin yamshiha ila shalah sadaqatun. Setiap langkah anu dipake leumpang ku manehna nyamperkeun salat sadaqatun eta jadi sedekah. Wa tumitul adza anit tariq sadaqatun. Mikeun sampah, tumitul adza anit tariq, mikeun sampah, mikeun naon wae tah rurugi turungkan di jalan sadaqatun eta janten sedekah. Mata semakin tinggi iman urang orang semakin nyahan ka batur. Lamun kamari didongengkeun teh lamun aya apa beli di makan di jalan, orang turun heula tah. Karunya bisa ketencak batur. Beda jeung geus tahun mor paku. Biasa deket tunggal tambal ban diaurkeun lain paku teh. Tumitul adza anil tariq ay tanhiyahu wa tub'iduhu anha. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Saya tasar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadauki. Ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihil khataya wa yarfa'u bihi darajat. Ala adullukum nah henteu kudu nuduhkeun kami ka aranjeun. Alama kana pagawean yamhullahu anu bakal ngahapus Allah bihi ku eta pagawean al khotoya kana kasalahan urang. Ya, nah kami perlu teu ngabejakeun ka maneh aya pagawean anu matak ngahapus ta kana dosa, ngahapus kana kasalahan. Wa yarfa'u bihi darajat jeung bakal ditaikeun ku Allah ku eta pagawean teh ad-darajat darajatna. Kasalahan anu dihampura, darajatna kahormatanna ditaikeun. Qalu dawuhan para sahabat, bala ya Rasulullah. Kan tenan kula Gusti Rasul uningakeun ka abdi. Abdi hoyong uninga naon kulan pada melan anu matak tiasa ngahapus kana dosa sareng maikeun darajat teh. Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isbabul wudu 'ala al-makari. Isbabul wudu 'ala al-makari, hartos isbabul wudu teh nyampurnakeun wudu 'ala al-makari dina keur waktu anu hoream. Ieu teh maksudna musim dingin. Jadi urang mah teu aya musim dinginnya, kapungkur di zaman Rasulullah. Nah, ayeuna tos kadienakeun pada ayeuna tos kake pemanas air sadayana. Isbabul wudu 'ala al-makari, hiji nyampurnakeun wudu 'ala al-makari di mana menuju horeamnya. Wa kasratul khuta ilal masajid, jeung ngalobakeun lengkah ka masjid. Hartos satebih di atas kasratul khuta, khutwah. Ngalobakeun lengkah ilal masajid ka masjid. Wa intidharus shalah ba'da shalah, jeung ngadaguan salat santasa urang kamari tos meningakeun ya anu mampu urang paling ngantosan netepan isya di bada magribnya. Lain ngantosan subuh di bada isya mah urang kaburu ngalonggarak gitu. Tapi ngantosan zuhur tiba ada subuh, wah bisa bengkak kata. Tiba ada subuh cari we di masjid naon ya ngantosan lohor nu gelo senyum. Wan qidalus shalah ba'da shalah ngantosan tepat sabada tepat. Fadzalikumur riba, fadzalikumur riba, fadzalikumur riba. Ar-riba tiasa arabtu eta. Fadzalikumur riba, fadzalikumur riba, fadzalikumur riba tilu kali. Ikhtilaf ulama di Allahumma shalli riba, maka riba jadinya terpanginten tiasa Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ke kurang mah eta teh tiasa tali waktu robata tiasa oke riba teh tempat kesayaan, maka tempat kealusan teh didinya tak kabeh ngahiji.
Rawahu Malik wa Muslim wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah wa lafdhuhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kaffaratul khotoya dauhan Ibnu Majah malapanna sanes ala mayam huddah ala makna ala yang huddah bil khotoya tapi kaffaratul khotoya dauhan Ibnu Majah bahasana kitu kaffaratul khotoya isbagul wudu ala makarih i'malul aqdam ilal masajid i'malul aqdam ilal masajid ay qasdus salat sayran wa intidharus salat ba'da salat eta bahasa anu ayat dina Ibnu Majah illa annahu mum Ibnu Majah mah bahasana sanes ala adullukum ala ma yamhullahu bil khataya tapi ala adullukum ala ma yukaffirullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat qalu bala ya rasul fadzakarahu janten bahasana sanes ala ma yamhullahu bil khataya tapi ala adullukum ala ma yukaffirullahu bihil khataya yukaffiru ngiparatan Allah karena kesalahan wa yarfa'u bihid darajat qalu dawan para sahabat bala ya Rasulullah fadzakarahu dzakaratna anu tabita isbagul wudu kasratul khuta intidharus salat ba'da salat wa Ibnu Hibban fi sahihi min hadis Jabir wa indahu ngariwayatkeun Ibnu Hibban dina sahihna dina hadis Imam Jabir wa indahu dina hadis Ibnu Hibban mah bahasan nu bieu keneh tapi awalnya ada ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yukaffiru bihid dunub itu bahasa-bahasa dina hadis teh kalimat tabenten tapi isina sami jantan disebutkan Ibnu Hibban mah dina hadisna ala adullukum ala ma yamhullahu bil khataya wa yukaffiru bihil ad-dunub wa an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu tampiti Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala saya pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaukieu isbaqul wudu fil makari wa ikmalul aqdami ila al masajid wa intidharus salah ba'da salah taqsilul khataya ghasla dauhan Rasulullah dina hadis anu diriwayatkeun ku Sayyidina Ali isbaqul wudu fil makarih ari nyampurnakeun wudu dina keur waktu anu pikahoreangeun wa i'malul aqdami ilal masajid jeung ngalengkahkeun suku dipake ini ka masjid wa intidharus salati ba'da shalah ngadaguan salat santa salat taqsilul khataya ghasla eta teh bakal mersihan kana dosa sabersih-bersihna taqsilul khataya ghasla taqsilul khataya bakal mumah al khotoya karena kesalahan ghaslan sabersih-bersihna gitu. Wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam tampiti Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala sakasakang Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadoki man ghada ila al masjid aw raha a'addallahu lahu fil jannah nuzulan kullama ghada aw raha man ghada ila al masjid ghada yaqul anirtu ala harsikum dina hadis anu sok sering dimuningakeun law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakumullah kama rizqtu tadi tabdu himasa ghada yaqul man ghada sing sahajalmi anu mios anu ilit ghada ilal masjid ka masjid ay ghada teh ilit bari dinas aw raha atawa bali raha taqdu himasan wa taruhu jadi ayu ghada mah berangkat bari serius dinas ayu raha mah bari santai aw raha atawa ilit bari tenang a'addallahu lahu fil jannah bakal nyiapkeun Gusti Allah keur eta jelema fil jannati di surga nuzulan tempat kullama ghada aw raha setiap manehna ini atau setiap manehna balik
Al-ghadu al-khuruj bis sabah al-bakir wal rawah, al-khuruj bil masa awil audah ila manzil. Dauhan Rasulullah sing sahaja lemah anu irit ka masjid atau balik di masjid maka geus disiapkeun tempat ku Allah di surga. Rawahul Bukhari wa Muslim wa ghairuhuma. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, tampiti Abi Umamah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ghuduw war-rawahu ila al-masjid min al-jihad fi sabilillah. Al-ghuduw ari ini war-rawahu jeung balik kata Nabi, ini isuk-isuk rawah sore ilal masjid ka masjid minal jihad fi sabilillah, eta teh asup bagian kana jihad fi sabilillah. Kunaon maka dilebetkeun kana jihad fi sabilillah? Waktu perang Uhud aya sahabat anu tilas panah sareng tilas pedang teh hampir 100 luka berlumuran darah. Maka begitu orang kafir Quraisy kembali dengan Rasulullah, raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Ieu urang teh balik tina perang anu leutik kieu teh. Ieu nyinggarepan perang anu gede. Para sahabat bingung eta. Ieu awak geus beakeun pedang masih kana leutik. Jigana perang anu gede mah tapi kapotong beung meureun. Maka sahabat kepada Rasulullah di jihadul akbar ya Rasulullah. Naon anu disebut jihad anu pang-ageung-ageung nata Rasulullah. Qala dawuh Rasulullah jihadun nafsi, merangan nafsu. Pan urang ketika merangan nafsu itu asa perang. Padahal urang hayang nyarekan kabatur ditahan. Urang hayang amal kabatur ditahan eta teh jihad. Eta jihad anu paling gede mah. Ayeuna urang ini ka masjid nah marukan ke jihad itu yang diberi hujan cerah ya bapoe beri corona maksakan orang ini ke masjid astagfirullah, maksakan orang ini ke masjid. Maka dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diterangkan minal jihad fi sabilillah. Wa an Buraidah radhiyallahu anhu, tampiti Buraidah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tampiti kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala basyiril masya'ina fid dhulami ilal masajid bin nurit tami yaumil qiyamah. Basyir bubungah ku anjeun saha al masya'ina fid dhulami, jelema-jelema anu lempang dina keur waktu poek ilal masajid ka masjid bin nurit tami yaumil qiyamah, ku cahaya anu ngagebur anu mencerangke di yaumil qiyamah. Hartosna jalmi anu rajin angkat ka masjid bari poek-poek mios dijamin ke di akhirat di yaumil qiyamah manehna geus moal poek dia. Maka dicaanan ku Allah jalan di akhirat ke dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Habib Abdul Aziz rahimahullah wa rijal isnadihi thiqat wa rahu Ibnu Majah bi lafdhin hadis Anas. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, tampiti Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuhanana inna Allaha la yudhi'u lil ladzina yatakhallaluna ila al masajid bidulmi binurin sati'an yaumil qiyamah. Inna Allah sayaqtasna Gusti Allah dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yudhi'u, Allah bakal nyaangan kasaha lil ladzina yatakhallaluna ila al masajid, ka jelema-jelema anu ini poek-poek bari poek ila al masajid ka masjid bidulmi ta yatakhallalun ta anu maksakeun maneh bari cek urang mah. Jadi diuningakan yatakhallaluna ilal masajidnya. Ma makna yatakhallalun ayyasiruna ilaiha bidulmi. Jadi kurang maksakan maneh ilal masajid ka masjid bidulmi dina keur waktu paek binurin syata'an yaumil qiyamah. Engke ku Allah bakal dicangan ku cahaya anu ngagebrai
di yaumil qiyamah ke. Rawahu Tabrani fil Awsat bi isnadin hasanin. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: "Man masha fi dhulmatil laili ila al-masjid laqiya Allah 'azza wa jalla bi nurin yaumal qiyamah." Ya hadis diriwayatkan ku Abu Darda tampi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhanana, "Man masya fi dhulmatil laili," sing saha jalma anu lempang dina poekna peuting, ilal masjid ka masjid, laqiyallahu azza wa jalla, maka manehna bakal nepangan Allah taala yaumul qiyamah binurin, bari dipinuhan ku cahaya yaumul qiyamati dina poe kiamat. Rawahu Tabrani fil Kabir bi sanadin hasan wa Ibnu Hibban fi sahih wa laqad qala: "Man masya fi dhulmatil laili ila al-masajid atahu Allahu nuran yaumal qiyamah." Itu dawuhanana, dawuhan Ibnu Hibban mah. Man masya fi dhulmatil laili, sing saha jalma anu lempang dina poekna peuting, ila al-masajid ka masjid, atahu Allahu nuran yaumal qiyamah, bakal masihan cahaya ka eta jalma di Allah di yaumil qiyamah. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam, tampi ya Abi Umamah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tampi ti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Basyir al-mudlajina ila al-masajid bi-dhulmi bimanabira min nur yaumal qiyamah. Yabza'un nas wa la yabza'una." Rawahu Tabrani fil Kabir wa bi isnadin nadhar. Dawuh Rasulullah, "Basyir bubungah ku anjeun saha al-mudlajina, jelema-jelema anu ini anu lempang ilal masjid ka masjid bidzulmi dina waktu poe." Jadi mudlaj teh jelema anu lempang dina poe ka masjid. Kunaon di bubungana? Bimana biramin nur, mana bin mimbar, bimana biramin nur, ku mimbar-mimbar minan nuri tina cahaya, hartosna al-maqa'id al-murtafi'ah, manabir teh tempat anu diluhurkeun ku Allah ke. Yaumul qiyamah, dina poe kiamat, yabza'un nas, bingung jelema kabeh, sieun jelema kabeh, wala yabza'una, tapi manehna mah moal reus, moal sieun, moal bingung. Hartosna lamun batur pinuh ku kasusah, itu batur pinuh ku kabingung di yaumil qiyamah, maka jalmi anu maksakeun poek-poek wengi angkat ka masjid, moal dibere kasusah, moal dibere karibut ku Allah di yaumil qiyamah. Wa an Sahl bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala: "Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yabshurul masya'una bidh-dhulami ila al-masajid bin nurit tam yaumal qiyamah." La yabshurul masya'una, bakal dibere kabungahan jelema-jelema anu lempang bidh-dhulmi dina waktu poek dina poek ilal masajid ka masjid bin nurit tam yaumal qiyamah, ku cahaya anu sampurna ke di yaumil qiyamah. Rawahu Ibnu Majah wa Ibnu Huzaimah fi sahih wal lafdh lahu wal Hakim qala sahihun ala syarti as-shaykhain kadza qala. Qala al-Hafiz wa qad ruwiya hadis an Ibnu Abbas wa Ibnu Umar wa Abi Sa'id al-Khudri wa Zaid bin Harithah wa Aisyah wa ghairuhum. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-masya'una ilal masajid bidh-dhulami ulaikal khawwaduna bi rahmatillah." Al-masya'una, ari jelema-jelema anu lempang ilal masajid ka masjid bidh-dhulmi dina waktu poe, ulaika tah jelema anu lempang ka masjid bari popoekan teh, al-khawwaduna bi rahmatillah, eta teh jelema anu teuleum, anu ngojay, anu dipinuhan ku rahmat Allah. Maksudna khawwadun di dieu alladzina tuhaitu bihim rahmatullah kama tuhaitul miyah may yahudu fiha. Jadi jelema anu kakeum ku rahmat Allah. Al-khawwaduna bi rahmatillah, jelema anu diteuleum di rahmat Allah. Hartosna
jalmi anu kersa maksakeun maneh nios ka masjid bari poe-poe, maka ku Allah diguyur ku rahmat, dipinuhan ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Tirmidzi dha'afahu ba'du ahli al-'ilmi wa sami'tu Muhammadan ya'ni al-Bukhari yaqul huwa thiqatun muqarribul hadis. Thiqatun dawan Imam Bukhari thiqah. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, tampiti Abi Umamah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktubah fa'ajruhu ka'ajril hajjil muhrimi. Man kharaja min baitihi mutatahhiran, sing saha jelema kharaja min baitihi mutatahhiran, anu kaluar ti imahna mutatahhiran bari manehna boga wudu, ila salatin maktubatin deuk nyamperkeun salat fardu, upami aya jalmi anu gaduh abdas kaluar ti mitos gaduh abdas ka masjid bade ngalakonan salat fardu, fa ajruhu ka ajril hajjil muhrim, eta teh sami pahalana dauhanana sami sareng jalmi anu haji al-muhrim. Sabun kadul qafran tam aya jo kama waradatu umur li anna hadza sabul hajjul mabrur. Hartosna diuningakeun di dieu pahalana sapertos jalmi anu dilahirkeun tina patuangan ibuna teu gaduh dosa. Kaluar ti bumi gaduh abdas, maksakeun maneh irit ka masjid teu berjamaah netepan fardu, maka dauhanana ka ajrul hajjil muhrim. Wa man kharaja ila tasbih duha la yansibuhu illa iyyah fa'ajruhu ka'ajril mu'tamid. Wa man kharaja ila tasbih duha, sing saha jalmi anu kaluar ti bumina bade netepan duha, la yansibuhu illa iyyah, teu aya anu ngalengkakeun, teu aya anu ngilitkeun ka manehna ti eta ibadah illa iyyah anu salat duha eta, maka fa'ajruhu ka'ajril mu'tamid, pahalana sami sareng jalmi anu umroh. Wa salatun ala ithri salatin la laqwa bainahuma kitabun fi 'aliyin. Wa salatun ala ithri salatin ari netepan tas netepan la laqwa bainahuma anu teu aya kaditu ka dieu teu aya heureuy laqwa bainahuma di dieu. Eta teh dauhanana kitabun fi 'aliyin, dicatatkeun ku Allah di 'aliyin. Maksudna thawabun taktubuhu lahul malaikah bis samawatil ula. Artosna salat sabada salat biasa netepan rawatib di dieu. Wa salatun ala isri salatin la laqwa bainahuma kitabun fi 'aliyin. Rawahu Abu Daud bin Tariq al-Qasim bin Abdurrahman an Abi Umamah. Tasbihud duha yuridu salat ad-duha wa kullu salatin yatatawwa biha fa hiya tasbihun wa sabhah. La yansibu ay la yat'ibuhu wal ibni 'ajja illa dhalik. Wan nasbu bi fatin nun wasad al-muhmalah nasab jami'an wa ta'ab. Wa anhu radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala thalathatun kulluhum dhaminun 'ala Allah in 'asha ruziqa wa kafa wa in mata adkhalahu Allahu al-jannah. Man dakhala baitahu fasallam fa huwa dhaminun 'ala Allah wa man kharaja ila masjid fa huwa dhaminun 'ala Allah wa man kharaja fi sabilillah fa huwa dhaminun 'ala Allah. Thalathatun dauhan Rasulullah ayat tilu kelompok jelema kulluhum dhaminun 'ala Allah, sadayana dhaminun dijamin 'ala Allah ku Allah. Ayat jelema tilu kelompok jelema eta dijamin ku Allah. In 'asha ruziqa wa kafa wa in mata adkhalahu Allahul jannah. Lamun manehna hirup rizkina dicukupkeun ku Allah. In 'asha ruziqa wa kafa, lamun hirup rizkian cukup rizkina. Wa in mata lamun manehna maut adkhalahu Allahul jannah, bakal ngalbetkeun Allah ka eta jalma ka surga. Saha eta? Man dakhala baitahu fasallama fa huwa dhaminun 'ala Allah. Sing saha jalma anu lebet ka bumi salam, assalamualaikum, lebet ka bumi, masuk ka bumi aya barat dara, biasa di jero, kunci buka, dor. Jadi ada wahana. Sing saha jalma anu lebet ka bumi fasallama, teras urang salam kami assalamualaikum,
Nah upami di bumi itu aya sasaha assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Sing saha jalmi anu lebat ka bumi uluk salat bahwa dhaminun maka jelema itu dijamin kehidupan anak Allah. Wa man kharaja ilal masjid fa huwa dhaminun 'ala Allah. Sing saha jalmi anu kaluar ti masjid fa huwa dhaminun 'ala Allah, maka jelema eta dijamin ku Allah. Lamun urang apalkan hadis ieu mah lamun musim corona ini ka masjid mah dijamin dijaga ku Allah. Tapi urang teu percaya teh percaya ka supermarket we. Urang lamun irit ka supermarket ngarasa aman, irit ka masjid mah aduh ragu we. Astagfirullah. Di dia diuningatkan wa man kharaja ilal masjid fa huwa dhaminun 'ala Allah. Sing sahaja anu kaluar ti bumi mah bade ka masjid dhaminun 'ala Allah, maka dijamin kasalamatan jelema eta ku Allah. Wa man kharaja fi sabilillah fa huwa dhaminun 'ala Allah. Sing sahaja anu kaluar ti bumi fi sabilillah fa huwa dhaminun 'ala Allah, maka eta jelema dijamin ku Allah. Maksudna sabilillah di dia untuk khusus perang di dia. Jalmi anu bade usaha, jalmi anu bade angkat kana padanglan margi sadayana urang kasab, urang ikhtiar nya usaha untuk menjamin kehidupan. Di hiji waktos Rasulullah menuju ngariung ieu sareng para sahabat. Tiba-tiba aya jalmi anu gagah bari nyanak balincong eta. Ngalangkung ka panggilun para sahabat. Dengan para sahabat tuh awak deker kieu lamun dipake perang dengan para sahabat. Ieu awak gagah kieu lamun dipake perang, geus pasti ka surga. Kumaha dawuh Rasulullah? Saha nu apa eta jelema deuk ngarasul keur ngabelaan anak pamajikanana. Dawuh Rasul kitu. Mungkin eta jelema ini mau balincong deuk ngarasul ngabelaan anak pamajikanana terus suruh dan jual. Eta geus sarua fisabilillah kitu dawuh Rasulullah. Hartosna di mana orang percantin karena agami, di mana orang yakin karena agami mah sagala rupi lengkah orang mual aya anu kapikeun. Sagala rupi lengkah orang sadayana bakal janten pahala. Kalau betul ieu fisabilillah teh kade sanes kedah nyenak pedang ngarusak diskotik ngarusak gereja lain eta mah dorakan kitu mah. Sebab urang teu wajib dakwah. Dawuh Rasulullah teh man ra'a mungkarat kumacana paling juga hidupnya man ra'a. Jadi anu diwajibkeun lamun urang ningali pamungkaran paling yubajiru teu kudu aprak-aprakan ka kota make noong tina lompat ieu teh marbok teuing gitu. Teu kudu ditehangan kasalahan batur nu matak dina Quran wala tajassasu. Artos tajassus teh ulah neangan ulah mutik-mutik kasalahan batur. Anu wajib dibenerkeun ku urang anu ro'ak nu katingali. Teu kudu make sok mari itu tinggal raja darat tinggal teu kudu. Nah, antepkeun aja jelema raja. Jadi istilah hati mah kieu. Lamun aya jelema mabok di diskotik geus bener eta. Jelema mabok di diskotik bener eta, geus tong diganggu. Tapi lamun mabok di masjid kakara eta. Di diskotik bener perhatiin antepkeun we. Tempatna eta mah. Jadi dina tempat teh sagelor pagi halus. Sawangsuna lamun di diskotik tarawih. Mana deh? Tarawih ka diskotik eta kakara dipertanyakeun. Jadi lamun jelema bobok di diskotik antepkeun eta. Ulah antepkeun ya. Bahwa kewajiban ke urang. Kudu nehangan kesalahan batur. Astagfirullah. Henteu saprotes kitu. Kenapa? Sebab Rasulullah kantos istilah Syekh Mutawalli Syahrawi mah anjeunna ngalaksanakeun tugas lebih dari perintah Allah. Dawan Allah teh kieu, innama 'alaikal balagh. Muhammad kewajiban anjeun teh ngabejaan tepikeun tah. Ya, maneh kudu kieu, maneh ulah kieu, maneh kudu kieu. Geus nuturkeun jeung teu eta hidayah ti Allah. Nah, dina hiji waktos mah Rasul teh dipasihan insting ku Allah. Hayat agama teh gerak nyebar ya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkat nepangan para gegeden Mekah. Nepangan para gegeden Mekah, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, Umayyah bin Khalaf, Ibnu Talib, pokokna gegeden Mekah serem. Disamperkeun sugan dina emutan Rasul.
lamun ti dieu ieu marena iman pasti kahanap minum kabeh. Lamun Abu Jahal iman, Abu Lahab iman pasti kahanap minum kabeh. Itu ebutan Rasul. Maka Rasul maksakeun anjeun tah. Saya tahu sarua anjeun ngajalan tugas di luar lebih dari perintah Allah, bicara di luar lebih dari perintah Allah. Di saat Rasulullah nuju mayunan Abu Jahal, Abu Jahal dalam orang bangsa kegedean hungkul lah, bila konglomerat, ya, panggagatan, tiba-tiba dongkap ayah jalmi beri teninga Abdullah ibnu Ummi Maktum, beri aja naga gelawat, beri Rasul nuju mayunan para pejabat, yang orang mau meninggalkan presiden, kelebihnya jadi ya, kata jelma letik, ya Muhammad ta'alimni ma'allamaka Allah. Ya Muhammad ta'alimni ma'allamaka Allah. Muhammad dipagahkeun ka kami naon eta anu dipagahkeun ku Allah teh gitu. Di kami berjalan panti kurang di etikana eta kerja pejabat teh indah wae oke. Ya mantap maksa. Maka Rasul katinggal rada benduk hari itu. Kayak dakwaan sakedeung mah ieu kami teh ningaleuan mah dakwaan Allah lungsur di pasian abasa wa tawalla. Anja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dzikra. Amma man istaghna gitu. Jadi urang ge tahlil ada kan eta. Kang Aki bangsa dan Iyas eta lamun diwanang tahlil. Diwanang tahlil di jalan nu leutik, ngadoana ge beureuh tulang kileung we. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu kita ayat sabduna. Lamun diwanang tahlil nu leutik ngadoana beureuh coret. Tapi lamun diwanang tahlil ku jelema nu beunghar tapi ka tungkul beureuh eta. Allahumma ighfir lahu. Allahumma yaqrahu. Kamu disalting ku Indonesia ge make jerik segala macam. Lamun diwanang nu leutik doana bari tulang kileung, ai diwanang nu gede mau nyeupeureuh bentar. Eta tengah doa teh usaha ujang teh. Nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ulingan Muhammad ieu tah anu bener hatena mah ieu nu bersih mah. Terkadang di urang ge nu leutik. Tapi urang sok paksakeun hayang ka pejabat we gitu. Hayang ka pejabat we padahal astagfirullah ternyata salamin di Mekah atau Rasulullah hampir ya 10 tahun panginten. Hampir 10 tahun tugas marahi kita. Anu jelas mah panginten anu paling ageng lah di hadapan Rasulullah ketika dakwah waktu saja dengan doa. Allahumma inni Islam bi hadil umari. Gusti mudah-mudahan ya Islam tadi kelihatan usaha sanesna dua umat. Umar bin Hakam, Abu Jahal eta. Antara Umar bin Khattab, ternyata Allah dipastikan ke Umar bin Khattab. Dipastikan ke tapi prosesna saprullah eta. Henteu sing salami. Dina hiji waktu Umar bin Khattab ngahulus pedang. Ngingki kita ditaras ku para ukuran rencangan di Mekah teh. Aina yabdal Khattab. Deka maneh mau pedang dilugas kitu. Bahasana sa'aqtulu Muhammadan. Sa'aqtulu Muhammadan. Kami dipayan Muhammad gitu loh. Upang gagahna Sayyidina Umar. Diseri-serikeun tak urang kafir Quraisy. Ataqtulu Muhammadan wa ukhtuka Fatimah qad asram. Pas nu dipayan Muhammad tuh adi maneh Fatimah geus masuk Islam. Tadi sebatkan lain lagu Islam teh kiwas uhi deui tah. Barang duit teh ka kuping titip-titipnya nuju ngaos eta. Nuju ngaos Quran Fatimah teh. Sareng cara guna sae didobrak pantok. Disiksa eta. Dugi ka baborat geuting. Lami-lami dicaraskeun ku rajina Sayyidina Umar pek kami dan dipaehan kami geus Islam geus nuturkeun Muhammad gitu. Tapi lami-lami hidayah dipastikan Allah jika dia ke mana dibaca tadi teh jawab mual hadirkan dari asup kena hati kami pastikan begitu dipastikan di aus Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Maka begitu ningal eta ngaderek deui Sayyidina Umar teh ngaderek deui kita ngelepar dauhanana dullani ala Muhammad, jajakan kami ke Muhammad. Begitu diiyakan Rasulullah menuju di bumi ngariung dan jalan di lemah humpul Arabi. Namun harita Sayyidina Hamzah tos lebat Islam. Maka begitu ngaderepan tok ditinggal sahabat. Saha di luar ternyata Umar bin Khattab, wah nyumput sadaya teh. Siun.
Sayyidina Hamzah, saha Umar, bukan macam-macam kumaha saya. Eta begitu dibukakeun pantol langsung dicepeng tah. Acukna teh ku Sayyidina Hamzah. Sia tadi kenal deui ka dieu gitu. Sayyidina Hamzah teh, pergi Sayyidina Hamzah kuasa Allah hebat oge. Bari dikiring di nyanak kalabat. Dawah Sayyidina Umar, aina Muhammad. Begitu ninggalkan kanjeng Nabi, berkajin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka jalmi takbir sadaya. Dawah Sayyidina Umar, tipoe ieu tahikeun maca Quran. Aya naon bejakeun ka kami. Jadi mantan preman eta. Mana anu tukang ngaruang kerepes murah kali hirup-hirup teh Sayyidina Umar eta. Sayyidina Umar nu mimpin teh ngaruang wa idan mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Tapi begitu lebet Islam Sayyidina Umar pampayunan. Sehingga Rasul nyebatkeun law kana nabiyyun ba'di lakana Umar. Lamun aya di Nabi santas kami maka anu pantes jadi Nabi teh Umar, gitu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sababaraha kali usul Sayyidina Umar dikiatkeun ku Al-Qur'an. Mana contohna netepan di maqam Ibrahim. Eta teh usul Sayyidina Umar. Ngangge hijab di bumi Rasulullah usul Sayyidina Umar. Bahkan dina hiji waktu perang Badar lumaros para sahabat sadayana naros ka Sayyidina Umar. Kumahakeun Umar arah atas kulanta ieu ku abdi kabeh eta kaalikeun. Dampal muslim eta geus ngireun ku abdi dibehakeun oge mah kabeh. Diantepan ge anakan doraka deui kitu teh Umar. Dawan ka Sayyidina Ali sami kitu. Begitu naros Sayyidina Abu Bakar. Dawan Sayyidina Abu Bakar ieu teh kulan wargi umum Gusti Rasul. Urang tahan we ku urang lah. Urang bawa ka Madinah sina diajar, sina ngajar nulis di ditu. Engke sina ditebus ge ku dulurna. Duitna orang belikeun deui urang kana senjata pake marangan maneh lagi. Maka Rasulullah nyanak pendapat Sayyidina Abu Bakar. Begitu nyanak Sayyidina Abu Bakar, lungsur wahyu ti Allah. Maka dia bikin ayyakuna lahu asra. Pemikiran orang teu pantes ka Nabi make tahanan-tahanan. Maka Rasul nangis. Nuju nangis Rasul. Sayyidina Umar longkat. Naon dapal Gusti nu ngajankeun panggil kesalina. Dia bahasa orang ya kami gara-gara untuk nuturkan karena pendapat sahabat kami nyata doa saya di rumah tadi dia sepayahan lah tapi nomor terus dia akhirnya dikarenakan hartosna kerabat dia kah netepan taraweh lain netepan taraweh lain netepan kami tak Sayyidina Umar zaman Rasulullah Rasul untuk dia zaman Sayyidina Abu Bakar untuk begitu zaman Sayyidina Umar ditinggalin di masjid jalan masa bulu di juru itu ini asa teu pantes mana ubah kan ya panggil Sayyidina Umar, imaman, sina bareng di jemaah teh salat. Begitu katinggal sareng sadayana, dawa Sayyidina ni'mal bid'ah hadi. Ieu tah pangalus ta bid'ah teh. Nu mobi dogan Allah, dogan Rasulullah, innallaha wada'al haqqa 'ala lisani Umar. Innallaha wada'al haqqa 'ala lisani Umar. Ka Allah geus neuneun bener tah dina letahna Umar. Hampir sadayana bahasa Sayyidina Umar teu aya anu melenceng. Kumaha kitu? Waktu Rasul pada ngantunkeun kumaha dawuhanna ittabi'u Abu Bakar wa Umar min ba'di. Ittabi'u Abu Bakar wa Umar min ba'di. Tuturkeun ku maneh Abu Bakar jeung Umar teh santas kami kitu dawuhan Rasulullah. Janten urang netepan tarawih ge teh nuturkeun parentah Rasul da dawuhan Rasul tuturkeun Umar. Pami urang nuturkeun Sayyidina Umar berarti urang nuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kembali deui tadi kana fisabilillah anu tadi teh bahwa semua langkah kita upami disarangan ku agama disarangan ku manah anu ikhlas maka sadayana bajujat bakal janten pahala. Wa an Salman radhiyallahu anhu tampit Salman radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sayqasakan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala manukir man tawaddaa fi baitihi sing saha jalma anu wudu ti imahna keneh fa ahsanal wudu'a terus nyampurnakeun wuduna summa atal masjid terus manehna datang ka masjid bahwa zairullah maka eta jalma teh bakal jadi tamu Allah zair teh anu ziarah teh bahwa zairullah maka eta jalma anu datang ka masjid teh jadi tamu Allah zair di ana masjid buyutullah wa haqqun 'alal mazul
ayyukarrimaz zahir, maka hak alal mazlum kanu ditamuan anu dizarahan ayyukarrimaz zahir, ngahormat anu longkap. Jadi bahasa urang jelema anu angkat ka masjid sami sareng bertamu ka Allah, maka pantes pisan jelema anu bertamu disuguhan dihormat ka kudu gaduna. Mugi terus terang we Allahumma shalli ala sayyidina. Ini mungkin abdi masalah perasaan, jadi masalah perasaan dan atas diputuskan ku majelis ulama, diputuskan ku para kesehatan. Jadi tepi kapoi abdi yang narima kuncian masjid. Jadi masjid dikuncian. Kenapa? Margi astagfirullah eta teh sian jeung bayangan toh ayeuna di Masjidil Haram terus kawitan dibuka deui. Kenapa? Margi pangpanjeuna dikunci di Masjidil Haram eta. Corona nanti semakin ngalobaan, bila-bila beneran mikir oke kan. Dan hari yang kembali karena tadi memang jelema di kampung mah ya rieu jeung panas tiris mun teriakan geuring lah ya. Beda jeung urang kota makan lu oke geus ka dokter tah. Urang mah lu mah asing siringkeun we. Udah orang di kampung mah. Astagfirullah. Nah ieu teh nu mawi abdi mah hoyong bangsa kumahanya upami tiasa mah para keamanan teh nya aya jumaah mah da saminggu sakali lah komo di kampung-kampung mah atuh etan-etan muka supermarket supermarket kan dibukanya supermarket dibuka jelema mah lalang wiri kayak buka dieu tinu jadi masalah di supermarket atau jumaah mah ngan saminggu sakali lah jika abdi teh kudu dicarek lah jumaah. Kenapa? Bagi pamita di urang ngandalkeun kana akal urang unggul, ikhtiar manusia unggul, maka antara ikhtiar manusia jeung pemberian Allah teh sekitar 30-70 lah. Ikhtiar urang 30%, 70% mah ti saha? Ti Allah. Sapatos sabikir sok muningakeun kunaon si jelema anu geuring make kudu diasupkeun ke rumah sakit. Saenyana cager lain anu rumah sakit. Anu jagakeun lain dokter, cager mah ti saha? Ti Allah. Tapi make ikhtiar tah. Ikhtiar eta wajib urang teh. Hiji eta. Nomor kadua mah dina emutan abdi mah aya sisi lain ketika Allah bade ngatur kehidupan. Kumaha ngatur kehidupan teh? Supados jadi gaduh pahala sadayana. Maka ketika budak urang geuring diasupkeun ka rumah sakit teh kan perawat boga pahala, dokter boga pahala, gitulah. Jadi kehidupan dirinya ku Allah anu ngadangkeun mah Allah, tapi supados sadayana gaduh paha nu mawi abdi tetep kayakinan abdi 70% mah urang ti Allah. Contohna abdi lamun usaha urang anu ngahasilkeun maka anu pangcapena anu panglobana duit mah teh. Anu pangcapena tukang beca. Jeung tukang panggul di pasar baru. Lu atrek kesan. Sabar meunang duitna ka haji ade teh. Beda jeung ka haji ade tinggal telepon datang barang turunkeun datang menyokot. Kan gede kenan cicingnya jeung anu capek. Hartosna bahwa ikhtiar teh memang wajib, ikhtiar teh memang kedah, tapi urang ulah nyaranekeun kana ikhtiar urang kabeh. Eta anu diuningakeun manya tasama bi aqli dalla sing saha jelema anu nyaranekeun seluruh kehidupan kana akal hungkul dalla dia akan tersesat. Lamun urang nyaranekeun kana wa man istatna bimalih qalla sing saha jelema anu nyaranekeun beunghar kana harta lain kana hate qalla salilana bakal kurang. Maka lamun urang hayang beunghar ku harta moal tepi tah tapi ka mana oge we kurang. Boga mobil hiji hayang dua, boga mobil dua hayang lamun urang meuli tanah geus boga 10 rumah hayang sabaraha? Hayang 20, geus boga 20 hayang 100. Kitu we terus qalla salilana. Mobil dogan Rasulullah anu diuningakeun ti payun moal aya anu bisa nahan kana kahayang jelema mah iwala taneuh sakepeul masukkeun ta kana bibirna. Jadi kudu dihopan taneuh hati geus paeh lah. Eta anu abdi Kang Akim sok ngalepatkeun lamun urang mencit domba baheula. Mencit domba teh geresel domba teh. Nyokel taneuh buakeun kana pamatuk domba, ya ka bisa lah anu dihopan ku taneuh teh kudu mencit tah. Lain domba naon sababna? Beh mahi eta. Ieu mereka doakeun pajar teh beh teu bau jadi ngaji bulan lain yang sanya nama isyarat teh. Isyarat
beh ieu mah hita mungkin mah kamu menjata ngajadenya lamun aya kana di juga dewa anu sok ngahuapan taneuh ka domba anu mah kita wapan cakot kita dahar kumaneh kitu tah wa haqqun 'alal mazur ay yukrima zair upami ningal hadis ieu astagfirullah jalmi anu angkat ka masjid teh tamu Allah maka Allah berhak ngahormat eta tamu na kitu kudu astagfirullah tinggi pisan eta bahasa. Urian Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala diriwayatkan tentang Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kharaja min baitihi ila shalah faqala Allahumma inni as'aluka bihaqqi as-sa'ilina alayhi wa bihaqqi mamshaya hadha fa inni lam akhruj ashara wala baqara wala riya'a wala sum'ata wa kharajtu ittiqa'a sakhatik wa ibtigha'a mardatik fa as'aluka an tu'idani minan nar wa an taghfira li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta aqbalallahu alaihi biwajhihi wastaghfara lahu 70,000 malakin wa astaghfirullah rawahu Ibnu Majah. Dawai Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kharaja fi baitihi ila shalah sing saha jalmi anu kaluar ti bumina badena tepatnya begitu keluar ti bumi teh anjeunna maos doana ieu Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina 'alaika Allahumma nun Gusti inni saya tusna abdi as'aluka nyuhunkeun ka Gusti bihaqqis sa'ilina 'alaika kalayan hakna sadayana jalmi anu nyuhunkeun ka Gusti wa bihaqqi mamsyaya hada sareng kapantesanna mapah abdi dina dinten ieu fa inni saya pasta abdi Gusti lam akhruj asyara abdi teu kaluar ti bumi bade ngadamel kaawonan wala batara abdi sanes kaluar ti bumi kulantaran batar laju wala riyaan abdi kaluar ti bumi sanes hoyong katangan ku batur wala sum'atan abdi kaluar ti bumi sanes hoyong dipuji-puji ku batur wa kharajtu ittiqa sakhatik abdi kaluar ti bumi teh kumargi ittiqa sakhatik abdi teh ngajagi bebenuk Gusti wa ibtigha'a mardatik abdi teh hoyong kariduan Gusti fa as'aluka an tu'idani minan nar abdi nyuhunkeun ka Gusti nyuhunkeun ditebihkeun abdi tina neraka dijagi abdi tina neraka wa an taghfira li dhunubi sareng mugi ngahapunten Gusti ka jisim abdi dhunubi kana sadayana dosa abdi innahu la yaghfiru dhunuba illa anta margi teu aya anu ngahampunten kana dosa angin Gusti di mana jelema maca doa eta aqbalallahu alaihi biwajhi maka Allah ngahadap ka mayunan ka eta jalmi wastaghfara lahu 70,000 malakin memintakeun panghampura ka jelema anu maca doa dia tah 70.000 malaikat rawahu Ibnu Majah. Coba lamun urang tiap kaluar jiga kitu teh tapi doana ge karek ningali ayeuna eta mah biasana ka haji ade ya urang nah mah pagahan di Mekah sebab urang sapar teh lamun deuk ini ka Mekah we ka Jakarta tadi itu sapar ka Surabaya tadi itu ka Mekah we itu sapar teh tapi aya bulan puasa mah kalun-alun di sapar teh musafir kalun-alun langsung buka mungkin masih kena ayat di dia. Qala al-Harwi idza qila fa'ala fulanun dzalika asharan wa batara fal makna annahu lajja bil batal teh kurang ya lacut lah sombong wa qala al-Jauhari al-ashar wal batar bi maknan wahid ashar batar bi maknan wahid wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam tampi ti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawanana ahabbul biladi ila Allah taala masajiduha ahabbul biladi ila Allah taala masajiduha wa abghadul biladi ila Allah aswaquha qawal mustafika di oh eta
Haji Adri Batal Tabaki amak pisan di masjid di kunciannya, pasar ditutup dibuka. Dauhan Rasulullah, ahabbul biladi ilallahi ta'ala masajiduha. Anu pang dipika resep, pang dipika cinta naku Allah tempat di alam dunia masjid. Jadi masajiduha ahabbul biladi. Tempat anu pang dipika resep napang dipika cinta naku Allah masajiduha masjidna. Jadi di tiap kampung ayam lembur masjidna tah anu pang dipika resep. Wa abghadul biladi ilallah aswaquha. Anu pang dipika benuk naku Allah di tiap-tiap daerah, di tiap-tiap tempat aswaquha pasar. Jadi pasar ke tempat anu pang dipika benuk naku Allah, masjid tempat anu pang dipika cinta naku Allah. Dauhanana rawahu Muslim. Kenapa pasar tempat pang dipika benuk naku Allah? Margi dauhan saparina ulama di pasar teh tempatna jelema nu ngabarhong. Meuli 5.000 sebutkeun 7.000. Susumpahan aduh Pak. Lamun teu saya batian ku abdi diijah demi Allah can ganu batina geus nongol eta. Tempat susumpahan. Hiji eta, nomor kaduana upami dosana umat Nabi Syuaib auful kaila gitu kan. Eta kade meteran, kade kiloan, kade letteran eta sakitu we dosana zaman Nabi Syuaib. Cobi ayeuna di pasar-pasar urang lamun meteran kain. Nya lamun meuli 1 meter 2 meter mah dilaan 1/2 senti teu naon. Tapi lamun meuli 10 meter dikurang 1/2 senti geus sakumaha tah? 1/2 meter kan? Kurangna 10 kok beuki panjang ieu anu ngajadikeun upami pasarna henteu didadasaran ku agama. Tapi upami pasarna mah kedasar agama mah insyaallah eta teh tempat ibadah di pasar teh. Nu mawi dawuh Rasulullah, at-tajirus saduq yuhsyadu ma'al anbiya. Eleh tah ajengan di ustad ku tukang dagang. At-tajirus saduq, para pedagang anu jujur, yuhsyadu ma'al anbiya, dikumpulkeun jeung para nabi. Lebih tinggi lagi kan? Ayeuna mah bujin-bujin di pasar, masjid dari geus dipake tempat dagang. Kamar di wadah pematurungan yang jual beli di masjid. Tah ayeuna mah di pasar geus kurang salat lah. Namakeun transaksi teh di masjid dah. Beres salat. Beres salat kemah emunkeun maka abdi sok lamun urang hiji waktu aduh kunaon nya usaha teh kieu tah. Emun tah jigana seueur pada melan urang anu teu karaos. Abdi kan usaha anu jujur mah beunghar. Kumaha? Usaha jujur mah beunghar. Tadi kembali Haji Adek bani para diunakeun manistagna bimalih qalla. Manistagna bimalih qalla. Jelema anu nyaranekeun kabeungharan kana harta sadina kurang garapek teh jelema anu harta anu loba hartana. Reueuh we. Abdi sering cerita dina pangaosan. Aya jelema di Kecamatan Margasi anu pangbeungharna. Jelema pangbeungharna sa Kecamatan Margasi. Di mana eta apa? Omongan batur. Kan si anu nu beunghar mah, kan si anu nu beunghar mah. Abdi geus ngupikeun sababaraha minum si anu penasaran bener teu beunghar. Maka ku abdi disampeurkeun ka Haji Adek ka imana teh beunghar teh. Begitu ninggal abdi langsung ribut bae mah. Bukakeun batu, abdi dijemput, geh dicarikeun dina kursi. Alhamdulillah kan abdi bina akan dilayak. Can disuguhan. Can dimerencain deret dan tinu beunghar abejakeun kasusahan. Kak, abdi teh atuh kan doakeun kan minggu ieu teh kieu, minggu ieu teh kieu. Abdi molotot teh Haji Adek teh. Akhirnya abdi diheureun jempek-jempek moal ngecok duit moal. Ima ulin lain kan bener. Apa artinya? Bahwa nyaranekeun kakayaan kana harta teh salilana qalla bakal kurang moal aya warna. Upami urang Arab nyebatkeun bahwa dunia teh sapratos anu ngaleut kai laut. Upami kan Haji Adek haus ngaleut kai laut kan semakin haus kan. Atau nanti Bung Hatta menyebatkan sapratos alkohol dunia teh. Cobi tinggal jadi anu ngaleut alkohol, sabotol terus we kana dunia teh jiga kitu. Moal aya warna, moal aya bosna, moal aya terus jiga kitu. Mata priori agama, batasi we ku agama. Eta pentingna urang agama teh didinya keur ngabatasi supaya ulah istagna bimali. Oleh dawuh Rasulullah, laisal ghina an kathratil aradi walakinnal ghina ghinan nafsi.
jelema anu beunghar teh lain anu buruk di ditu sagala paroba, tapi jelema anu beunghar teh anu hatena lega, hatena ya sakit arah geus kieu lah sakit teh tapi ka aya jelema anu beunghar mah kieu jelema beunghar kiai di Cirebon aya nu maling kengek kebon kiai nu maling kengek begitu kaluan ditinggal kebon anu maling balik deui da kiai balik deui karunya si katinggalian keureun maling itu kiai nu beunghar mah kitu da keur anu maling kengek balik deui teh disampurkeun coba lamun kurang kapangis ya bangsa gimana teh ya balik deui ngajana kan balik deui naon sebab kita astagfirullah di hadapan Allah mah emang kami al-mukarram al-mukarram terus aja di luar Ansar jadi terapi ya ketika melak jagong aja deh jagong teh 4.000 sakilo begitu nabi buahan jadi 2.000 sakilo kumaha sanang terus aja di luar Ansar menjual ka malaikat teh wah jeung ka pasar pasar jual ka malaikat teh geus sabagikeun ka batur naon ka pasar saeutik dibagi jual ka malaikat gede cenah 10 kali lipat pahala. Nah gitu kan pandangan-pandangan teh numawi di dia disebutkeun ahabbal bilad ila Allah taala masajiduha wa abghadul bilad ila Allah aswaquha. Nabi eta kan anu teh cager teh kunaon begitu PSBB teh anu panggilan ditutup teh masjid. Pengajian masjid lain pasar. Kenapa? Sebab dua-duanya lagi penting. Pasar keur jasmani, masjid kanggo naon? Rohani pasar mah kerja kali masjid mah kamar rohani jelema lamun rohani na teh deusian astagfirullah bingba goya coba urang ayeuna astagfirullah ngupingkeun corona kieu doh padahal corona lain naon ya corona lah keun we corona mah penyakit mah kitu teh keur naon eta teh ngaringankeun supaya ulah beban teuing Allah muningatkeun dina Al-Qur'an pasaan takru syai'a wa huwa khairul lakum wa anu dipikir kumaneh teh alusna wa asan tuhibbu syai'an wa anu dipikir kumaneh goreng teh contoh aya corona teh dipikir urang abdi ngagolongan karpet nah beuti golongan teh antep akhirnya di golongan eta Ramadan apa yang terjadi begitu dibuka ku abdi da kapungkur memang ketika pasang teh Pak bade diselep walah mahal teh jadi selep teh si gara-gara corona ini kapaksa abdi kajadi pajak yang pengelolaan pengaji boraya anu tukang selek kita cinta sapang tenaga dia akhirnya jadi halus masih daerah gesek selek jadi rata mulaya itu gara-gara corona jadi gimana begitu ges diselek diheran-heran dan juga diratakan ya itu sambungan-sambungan nanti mulai dari nyul ya rata terus diratakan ke diherankan mungkin di sekolah pakai karpet terus dibarokati corona aya harus nata memawi ku corona ke urang teu kedah gelisah urang teu kedah halu-hala da saumur hirup teh kayak ayeuna ku Allah dibere sok urang ti mimiti hirup ti mimiti ngalahir ka alam dunya geus loba seserian loba hubungan karek ayeuna ku Allah dibere corona nah mending asa kiamat teuing biasa-biasa lah biasa-biasa we urang ikhtiar jalan kasab jalannya kieu dokter kieu urang turun ke orang lakukan tapi hati ulah pakai gunjang tenang we dah urusan hirup mah upamitos disangatkeun ka Allah eta upamitos disangatkeun ka Allah ikhtiar urang jalan sangatkeun ka Maha Kawasa barang we insyaallah urang bakal ditebihkeun tina balaina wa an Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu tapi ti Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu anna rajulan qala saya kesahiji pamagan kadang ke ya Rasulullah ayyul buldani ahabbu ila Allah wa ayyul buldani abghadu ila Allah tapi ti Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu anna rajulan saya kesahiji pamagan qala kadang ke ya Rasulullah kawalan Gusti Rasul ayyul buldani ahabbu ila Allah tempat lemur daerah anu kumaha kulan anu pangdi pikasenengna ku Allah wa ayyul buldani abghadu ila Allah sareng lemur tempat anu kumaha kulan anu panggiti ka benukna ku Allah qala dawhanana la adri hatta as'ala Jibril alaihi salam kami ditu nyaho dawhan Rasul hatta as'ala Jibril alaihi salam
kayak kami nanyakeun heula ka Jibril alaihi salam dawuh Rasulullah. Fa'atahu teras dongkap fa akhbarahu Jibril teras ngawartoskeun ka Kang malaikat Jibril anna ahsanal buqa ila Allah al masajid. Dawuhan malaikat Jibril diundingakeun ka Rasulullah ahsanal buqa ila Allah pan alus-alusna tempat nubuh Allah al masajid masjidna. Wa abghadal buqa ila Allah al aswaq anu pangdipi ka benukna tempat Allah al aswaq pasar-pasarna. Rawahu Ahmad wal Bazzar wal Abdullah wa Abu Ya'la wal Hakim wa qala sahihul isnad. Janten terkadang orang kedah ngariung kedah Allah. Lain mah kieu we. Ieu urang bab masjid. Ieu teh bab ngabangun masjid. Geus tilu penting urang teh tamat. Masih keneh aya ieu. Hartosna Mang Eman ngaji hadis nerangkeun masjid hungkul. Urang moal cukup 2 minggu teh. Komo diapalkeun kabeh hadisna. Ai di urang sok peuleut teh karek apal hadis hiji, yo kelenteng nulis sampai ke tari. Padahal kan ieu urang diaji hadis geus 2 minggu urang nyaritakeun masjid ieu. Can tamat-tamat makanya ka dina aya keneh kaiduna panjang keneh. Nah di dieu aya hadis upami hujalna anu keras mah ieu, oh jual langsung nama kieunya. Kenapa? Margi tempat anu pangdipi ka benukna ku Allah pasar, tempat anu pangdipi ka senengna ku Allah masjid. Begitu PSBB masjid dikuncian. Begitu corona masjid dikunci kabeh, pasar teh aya dikunci. Da pasar dikunci mah kiamat leutik atuh. Deuk dikumahakeun eta. Nah kahoyong abdi masjid teh ulah dikuncian, bukakeun we. Gin aturan, cuci tangan, pakai masker, jaga jarak, selesai. Itu kudu dikuncian masjid tuh. Kenapa dikuncian di pasar ada sarua orang? Di pasar sedang, di pasar ngariu. Nah, tinggal diketatkeun cek abdi, buka deui masjid. Ketatkeun aturan anak, cuci tangan, pakai masker, jaga jarak, selesai. Ikhtiar jelema teh. Sakantuna sangakeun ka Allah. Dawuhan malaikat Jibril wa abdu ila Allah al-aswaq. Rawahu Ahmad wal Bazzar wal Abdullah wa Abu Ya'la wal Hakim wa qala sahihul isnad. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Tapi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan sahiji pamageut sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Tumaraf ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul biqa'i khairun wa ayyul biqa'i syarrun. Dawan eta pamageut tumaros ka Rasulullah, ayyul buqa'i khairun, tempat anu mana kaulan Gusti Rasul anu pangsaena, wa ayyul biqa'i syarrun, sareng tempat anu mana anu pangaweuna. Qala dawan Rasulullah, la adri, kami teu apal mana tempat nu alus, mana tempat nu goreng. Hatta as'ala Jibril alaihi salam, sampai ka kami kudu nanyakeun heula ka Jibril, kami teu nanyakeun heula ka Jibril kitu dawan Rasulullah. Pas'ala Jibril, terus Rasul nyuruskeun Jibril, faqala la adri hatta as'ala Mikail. Dawuh malaikat Jibril, kami teu apal ka nanyakeun ka malaikat Mikail. Ai malaikat Mikail itu kan naon? Bikin rezeki. Paja'a teras dongkap eta al-Mikail ba'da lam yastakbir ayya salamu wa isul malaikah jami'an. Paja'ahu teras dongkap eta malaikat Mikail ka malaikat Jibril. Faqala teras duduk ya khairul buqa al-masajid wa syarrul biqa al-aswaq. Pangsaena tempat masjid, pang awun-awuna tempat pasar kitu dawuhna. Rawahu Tabrani fil Kabir wa Ibnu Hibban fi Sahih. Da urang di masjid biasa mah teu deunah di masjid mah. Tah bila geus di pasar astagfirullah. Imam mau nyaritakeun batur abdi mah anu pernah didongengkeun di Bayun. Abdi lebet ke Masjid Nabawi ngaji Quran, ngajelan Quran teh. Keur ngaji sore teh bernurutan. Ngajelan Quran begitu. Begitu Quran ngajelan cokot teh Quran aplikasi simpen. Abdi eling deui Quran ka mana? Pikireun abdi seueur haid. Mushaf ieu khalas anak tubuh terus Quran dikalurkeun. Quran aplikasi. Ieu jeung abdi waduh ya di masjid loba setanan dia katunuh higa kieu. Geus aya nu di budak setan di budak ka pasar. Tapi ke pasar mah dulu
di masjid ngaji Quran astagfirullah tuluhna teu tulungan jangan diberarti loba setan. Begitu asup ka pasar lelempangan eta ngadaguan tepi ka asar ti lohor teu tuluh eta. Hore abdi balik ka imah rada jauh ke surah diri pasar muter di masjid mah capek teu tulungan. Di masjid mah ya jika kitulah kinten-kinten gambaran nama. Waruwian Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala diriwayatkan tapi Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Jibril ngadawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Jibril ka malaikat Jibril ayyul biqa'i khairun qala la adri dawuh Rasul ayyul biqa'i khairun tempat anu kumaha anu pangalusna qala dawuh malaikat Jibril la adri kami kita apa qala fas'al an dzalika rabbak azza wa jalla dawuhan Rasulullah coba pangnanyakeun ka Allah pas'al pangnanyakeun ku anjeun Jibril andalika tina tempat anu pangalisna rabbaka ka pangaranna anjeun azza wa jalla qala pabaka Jibril alaihi salam terus nangis malaikat Jibril alaihi salam wa qala ya Muhammad walana an nas'alahu huwa alladhi yukhbiruna bima yasha fa'urija ila as-sama summa ta'u faqala khairul buqa buyutullah fil ardi dawuhan malaikat Jibril ya Muhammad walana an nas'alah nah kami kudu nanyakeun ka Allah walladzi yukhbiruna bima yasha fa'urija ila sama Allah anu ngabejakeun ka urang kana sakah pangarsana anjeunna ulah make ditanya-tanya kumaha kawe anjeunna we fa'urija ila sama teras fa'araja ila sama naik malaikat Jibril ka langit summa atahu teras dongkap di ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala teras kadawuh malaikat Jibril khairul biqa buyutullah fil ardi khairul biqa buyutullah fil ardi pang alus-alusna tempat teh buyutullah fil ardi baitullah anu aya di bumi masjid tiata qala fa ajil biqa syarrun tempat nu naon anu mana anu pang awalna fa'araja ila sama terus mereka tiba naik di langit sumata terus dongkap di paqala syarrul biqa al aswaq panggoreng-goreng tempat al-aswaq pasar rawahu Tabrani bil Awsat. Nah iya dan upami kurang ekstrim ya kirang bergaul kirang pengalaman itu kirang wawasan pasti jauh lama gitu. Kenapa? Sebab dibanding-bandingkan mana tempat halus mana tempat balik kunaon tempat halus ditutup anu goreng di muka kan gitu pikiran anu biji untuk mikirkeun jelema loba mikirkeun teh urang lain padahal bangsa Indonesia teh kan lain Islam hungkul aja deh ya Tuhan Yesus aya anu pangeranana dulurna madul urang balik om itu manggil urang ya Allah nenek omna eta jadi rupa-rupa di Indonesia teh urang teu bisa ego urang teu bisa mung sareng abdi nu tadi teh kalau upami ya masjid-masjid nu arageun teu naon lah eta mah model masjid raya masjid Istiqlal kenapa sebab eta mah salatna memang di urang aya model di kampung kieu masjid di urang kan di salatna jelema di urang hungkul di dieu teu kacampuran di luar gitu kunaon make urang papami kunaon make urang da ieu mah jelema sakieu tapi lamun masjid raya tah antara di masjid Al-Fathu di mana Soreang da jamaah tah ada jelema datang nu kitu tutup mah masjid Daya tutup masjid Agung tutup gitulah masjid Istiqlal tutup tapi nu di kampung mah ulah tetep kene da jelema di dinya eta ulah sampai ka di kampung masjid dikuncian kabeh manehna salat di imah naon bedana di imah jeung di masjid teh sok sok imahna di dinya masjid di dieu kayak masjid dikunci salat di imah pikir At-targhib fi luzumil masajid wa julusi fiha. At-targhib fi luzumil masajid wa julusi fiha wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.